Eueuh. Henteu dirabut. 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 Nah, kos. Wah, manggul kai, Mang. Beberapa gitu sih nu berat. Emang berat? Berat. Wah, mau hiji mah hampang meureun. Eh, baheula mah teh keur leutik mah 20 ke bawah. Ke bawah. Bawah 20 teh, 20 teh. Dipangrabut. Nah, kos naon wae dirabut itu. Leutik kapan tanggalna? Oh, keur leutik meureun tuh. Nah, keur sedikit mah moal kepanggul atuh. Moal moal karabut sedikit mah tuh mah gehel. Dek bantuan mah Mang kurang. Bantuan mah. Bantuan atuh. Wah, bantuan ku doa kurangnya. Meh hampang. Doa mah tuh bari numpeng. Doa tutup. Heeh. Ieu kuatan. Sedangkan sabaraha puluh kai kieu, Mang? Aya mah 30 mah. 30 kabehna teh. Paling lumayan jauhnya. Jauh. Ah, urang mau video, eh kieu urang udah mau mau ngilu manggul. Bantu aing. Bari mawa Tuh, teh. dah hampang urang mah da kieu teh. Mawa mah hampang teh. Heeh. Mawa ka nyeri ge ripuh. Ngomong ngul kai. Ieu teh melaan melaan anak jeung pamajikan, Mang, nya. Heeh. Tuh matak ulah ngagampangkeun ayeuna bodak ngaroratih. Teu apa perjuangan kolotnya. Jang supaya dapur ngebul jeung naon teh? Sarapan we. Sarapan. Sarapan pagi. Nya. Gitu. Nah.